Punten. Kang. Bade tumaros. Tumaros naon? Kenal sareng alamat ieu. Oh, saha ieu? Oh. Saha ieu nya? Kenal tuh. Akang di mana ieu? Di Dayeuh. Oh. Teu katingali puguh ieu mah. Ngara ada meni bureng kieu tulisan teh. Nya eta. Kayak turang ieu sugan aya nu. Oh, itu si Pajar nih. Jai, kade Jai. Buru atuh. Kasukan si Ajay apaleun? Apal teh, Jang? Macing kali. Yo. Oh, apal ieu mah. Apa? Emang deuk nyaho? Nyaho. Bener. Bener apa? Bener itu apa? Bener. Ayo tuh antar. Yuk. Eta kertasnya bikin heula anu bogana. Yuk, apa-apa yuk, si Amang ieu nya, antar yuk. Nah. Naon ieu teh? Iya, Mang. Naon ieu teh? Iya. Naon? Iya, Bang, iya. Canang. Iya, Bang. Oh. Ieu mah kudu aya heula duit. Si Ajay mah. Aduh, Ya kudu duit heula. Ya. Sia mah. Aing mah. Sabaraha? 100, Bang. Hah? Leutik-leutik nyaho 100. Keun bae daripada aya teh apa kapurukan mending bere. Heeh. Rek nagih hutang ke kayak bonyok ieu teh. Wayahna, Bang, duit teh 100. Gede-gede ting tuh, Jang. Ya, budak zaman aya mah geus hebat atuh. Nyaho ti saha duit 100 atuh. Wayahna, Mang, aya rek dibere nyaho mah. Heeh, bener. Aing butuh. Sok. Bener, Jay. Bener, mau dibejakeun pokokna nya. Ayo. Heula hayu lah. Ah, aing mah. Hayu ngilu. Aing bisaan nyaho duit 100. Hah. Eh, hah? Aduh, bagian marah si Rambo ya. Rambo. Iya dah ya. Ya, ya, ada yuk. Wah, si kehet mah dibere dahar teh ah. Ya, Dario. Mana, Jang? Iya. Turun tuh. Rambo. Mang. Itu teh anu nanyakeun. Saha, Jay? Lain, Mang. Ting saha itu tuh? Mang. Iya lain. Heeh. Oh, iya. Naon, Jay? Eh, diteteangan. Oh, oh tuh belah gitu tuh ngobrolna. Geus boga hayam euy. Lah, hayam ieu nguruskeun nu batur. Kok kenang hayam teh euy jiga ieu mah. Ieu mah baheula kolot. Oh. Dari ini lah. Tuh nih jero tuh. Huh. Beli jauh neneangan. Oh, namanya di mana, Bil? Jeung budak tah. Naon ieu teh rereuwas. Geura balik kolot hayang panggih. Heeh. Lebaran. Heeh. Teuing teuing hari H teuing tas lebaranna aya niat rek ka ditu. Wayahna. Heeh, nek ge mah tas lebaran teuing memehna. Kumaha, Mang, ini ditu lebaran, Mang? Rame sarua. Oh, di ditu mah pepetasan bulu di dieu di kota mah. Paling ge urang rencana mah nya teh geus aya, paling tas lebaran atawa hari H na, hari H na lebaran gitu. Heeh, bisa mah kudu buru-buru. Naon? Mana? Duit teh 100, rokok geus nganterkeun. Aduh. Bayareun tah. Nah, aku mah nih. Mata budak. Hayang pang teu nyaho urang teh beurek nyahoeun. Minta buruh 100. Hanya bere we ari geus janji mah. Wayahna we. Heeh. Ya. Buru tuh Bang. Urang rek balik. Ini tuh bayarin. Aduh, keur bensin. Inget lah ngaganggu. Gantian ya. Heeh, sok sok. Eh, ini kekot. Ah, Jik geura balik lah. Nuhun dah Mang. Heeh, Jik, jang. Heuh nya. Wayahna ieu mah ti kolot bisa mah weh lebaran, urang rek balik heula. Heeh, heuh nuhun atuh nya. Kaburu peuting euy. Heeh. Sieun di jalanna nya. Salamna ka kolotnya. Heeh. Heuh. Hati-hati. Siap. Aing coba rek lebaran. Coba can boga duit. Kolot geus nanyakeun aing. Hanya bingung gitu nih kan. Ngajual hayam gitu keur bawaan balik. Atuh hiji-hijina. Ah keun bae tuh. Jual we meunah.